wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bil islah wa hathana 'ala shalah wa bayyana lana subulal falah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab. Al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, syahru rajab syahrullah wa syahru sya'ban syahri wa syahru ramadhan syahru ummati. Al-hadis. Hadratal muhtaramin, anu kusim kuring sangat dipika hormat, sangat dita'zimi sadayana para kasepuhan, para tokoh masyarakat, para kiai, para ajengan, wabil khusus kersana pun raka di Pondok Pesantren Mukhtarul Faizin Fauzan 7. Anu alhamdulillah dina waktos ayeuna tiasa dongkap ka ieu patempatan. Teu hilap ka kasepuhan pimpinan majelis zikir Hikmatut Tauhid kersana ajengan terus sakulawargi anu kusim kuring teu tiasa disebatan satu persatu. Sinareng sami teu hilap ka sadayana aparatur pemerintahan dikawin RT, RW, lurah sareng sadayana urang doakeun mudah-mudahan malarantarna dipaparinan kasehatan jasmani rohani, amin. Dipaparinan yuswa anu panjang tur tambih-tambih barokah, amin. Dilancarkeun digampilkeun dina perjuanganana, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teu hilap kasadayana warga-wargi masyarakat di ieu katempatan, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina waktos ayeuna panginten simkuring mah kapalih dieu teh perdana. Tadi abdi sareng kersana pangresa ngobrol, alhamdulillah saurna pun bapak mah sering kapalih dieu. Saasna Aceh pun bapak teh kersana Kyai Haji Aceh Abdul Mujib. Pangkeun panginten abdi kalarasan putra Cikalna, putra kahiji. Di sabaraha cenah Aceh ti sakitu. Nah, cenah Aceh sakitu Allah. Nah, pangkeun panginten simkuring putra kahiji. Nah, doakeun kusadayana panginten nawis kana kailmuan mah, nawis kana perjuangan mah masih tebih. Namun panginten pesan mantena wayahna teu siap berjuang beragama, teu siap ngabelaan negara, teu daek mere manfaat ka batur, simpel ti bapak mah teu hayang boga budak panjang umur. Tegasna naon? Mending teh mohon. Doakeun mudah-mudahan sing tiasa manfaat sareskanna. Sadayana rujuk mang warga-wargi masyarakat di ieu patempatan anu sami kusim kuring teu tiasa disebatan satu persatu kedengannya alhamdulillah. Nu araranonna masih seueur, anu sepuhna oge seueur. Mudah-mudahan sadayana neras dipaparinan kasehatan. Paparinan yuswa anu panjang tur tambih-tambih barokah. Dilancarkeun sagala rupi pamaksanana, dipaparinan putra-putri anu salih salihah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sadayana urang sadayana lebet karena pembahasan terkait Isra Mi'rajna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hal penting anu memang sakedah muslim kuring disangamukeun. Angkat ka pangaosan ngastiqomahkeun urang ayeuna maksakeun dongkap kana majelis ilmu eta teh sanes perkawis gampil leres godaanana seueur leres lamun urang teu maksakeun mending keneh datang ka dieu mending keneh dihurumun simurnya lamun urang teu kersa maksakeun eta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyadun nasi hasratan yaumal qiyamah pangberat-beratna siksaan jelema jaga dina dinten qiyamah adalah saha cenah aceh rajulun amkanahu talabul ilmi fid dunya falam yatlubhu adalah jalmi anu ngagaduhan kemampuan awakna sehat jag-jag waringkas kemudian artos sayogi kemudian kendaraan oge transportasi aya akan tetapi kemampuan eta teu diange-ange angkat kana majelis ilmu saur kanjeng Nabi jelema anu ngagaduhan kemampuan jiga kitu tapi teu dipake angkat ka pengajian jaga dina dinten kiamat digolongkan jalmi anu paling berat siksaanana naudzubillah ini. Tak kurang ketika berbicara tentang ilmu jelema ngaos teh aya kalana sadinten sakali disebutna eta teh adalah ngaos yaumiyah ngaosna sadinten sakali contohna saacek saha santri di pasantren ngaosna ulah dinten saya abdi mah sadinten sakali teh kumaha atuh geus pabeureut ari geus pabeureut amet di sawah abdi mah kaburuna seminggu sakali eta disebutna naon cenah Aceh usbu'iyah ngaos sadingon sakali cai abdi sadingon sakali teh masih kana riweuh sok ngadadak seueur wagelan kabujengna abdi mah ngaos sasasi sakali naon eta namina Aceh lamun ngaos sasasi sakali disebutna adalah syahdiyah ngaos sasasi sakali cai abdi mah alhamdulillah ngaos sasasi sakali osor we ngaistiqomahkeun di ajar kemudian ayeuna aya acara teh buludan dan di dieu buludan sok aya pangaosan ayeuna rajaban sok aya pangaosan kemudian ke Syawal sok aya halal bihalal diisi ku pangaosan kemudian sok aya acara haulan eta mah acara anu agendana sataun sakali alhamdulillah anu sok maksakeun hadir eta disebutna naon cenah Aceh anu ngiring ngaos sataun sakali kitu disebutna adalah hauliyah ngiring ngaos sataun sakali. Cek abdi mah ieu teh boga tatangga, abdi mah boga kulawarga ieu teh. Abdi mah boga dulur. Ngaji yaumiyah henteu, ngaji usbu'iyah henteu, ngaji syahriyah henteu, ngaji hauliyah henteu. Nu kitu Aceh disebutna naon? Berarti asup kategori terakhir. Nu kitu disebutna adalah goblogiyah. Namun tepikeun ka satahun sekali teu daek paksakeun diri ka pangaos. Artinya urang satahun sekali itu bisa maksakeun anu kitu mah lain yaumiyah sanes usbu'iyah sanes syahriyah sanes hauliyah nu kitu mah kategori terakhir dia goblok iya namun teu daek maksakeun angkat ka pangaos dia kan tenang atuh ayeuna euceul ulang sadayana alhamdulillah nya urang ngagaduhan kesempatan urang ayeuna ngagaduhan kemampuan ngahadiran kana acara Isra Mi'raj dilaksanakeun dina sasi Rajab. Dina kitab Kanzun Najah didinya dijelaskeun bahwa sasi Rajab adalah syahrun fadil, bulan anu dilebetna seueur kautamian. Wal ibadatu fihi laha ajrun jalil. Ibadah anu dilaksanakeun dina sasi Rajab maka balasanana adalah berlipat ganda. Khususan as-shaumu fihi wal istighfar wat taubatu minal auzan ketika urang ayeuna ngalaksanakeun ibadah puasa ketika urang ayeuna ngaoskeun istighfar ketika urang ayeuna kersa taubat anu dilaksanakeun dina sasi Rajab insyaallah ibadah urang bakal aya dina panampian Allah bahkan balasanana bakal berlipat ganda ibadah anu dilaksanakeun dina sasi Rajab. Bahkan juga surang naon cenah Aceh ayeuna
ketika tepung jeung sasi Rajab, ketika orang ayeuna masih kena dipabarian kesempatan aya itunya tepang sareng sasi Rajab, tingkatkeun kualitas ibadah urang, tingkatkeun kuantitas ibadah urang. Urang mampuna dina salat sunnah laksanakeun. Abdi mah mampuna acan dina puasa, puasa. Saya abdi mah mampuna dina sedekah, ya sedekah. Saya abdi mah mampuna ayeuna ngaoskeun istighfar, silakan sesuai kemampuan masing-masing. Ya waktuna urang dina sasi Rajab, kumaha sasi Rajab adalah salah satu waktu sasi anu langsung dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahasana adalah asyhurul hurum. Ayo 4 sasi bulan anu langsung dimuliakeun ku Allah. Kahiji adalah sasi Muharram, kedua adalah sasi Dzul Qa'dah, nu katilu adalah sasi Dzul Hijjah, kemudian nu kaopat adalah sasi Rajab. Tadi teh ibadah anu dilaksanakeun dina sasi-sasi anu langsung dimuliakeun ku Allah, maka balasana oge bakal berlipat ganda. Tah sok tingkatkeun deui eceuk mah ibadah keur diri pribadi, ibadah ayeuna keur dina ruang lingkup rumah tangga, ibadah ke ruang lingkup sekitar bertetangga, tingkatkeun deui. Atuh ayeuna dina ruang lingkup rumah tangga eceuk mah teu saalit di Garut ayeuna anu kenging kasus baik di pihak istri atau di pihak pamagat masalah saalit ujung-ujungna seserenteng ka saraki atau ka pamajikan batur. Di Garut teh sanes hiji dua eceuk mah. Gara-gara perkawisna alit tapi terkersa ngabereskeun akhirna seserenteng kacau ge ka istri disebutan kitu teh selingkuh bener atau salah? Salahnya. Tah ayeuna cek aturan agama, istri ngagaluhan kewajiban, pamagat oge ngagaluhan kewajiban masing-masing. Kami naon atuh eta teh mempererat tali kekeluargaan. Hoyong nyiptakeun rumah tangga anu harmonis. Gitu. Nah, Rasul Aceh atuh ayeuna hayang jadi keluarga anu harmonis teh. Kegelingan abdi capek Aceh kudu minum pasir jeung caroge mah. Sebalikna caroge capek Aceh abdi kudu hayang ningali pamajikan jeung mendut mah. Kumaha atuh carana? Lakukeun berbagai kewajiban. Kata surga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'atun minan nisa'i fil jannah wa arba'atun fil nar. Aya 4 golongan istri anu bakal tergolongkan lebet ahli surga, kemudian aya 4 golongan istri anu bakal tergolongkan jantan ahli neraka. Ieu mah keur istri heula, laki keheulaana. Istri mah 4 anu bakal tergolongkan ahli surga, 4 anu bakal tergolongkan jadi ahli neraka. Coba ucap hoyong jantan ahli surga atau jantan ahli neraka? Surganya. Aceh bae lah ka neraka oge. Penting mah aya batur we, aya rombongan iring-iringan ngabring. Asup ka neraka ngabring. Betah ribunya. Nah, betah saur Kanjeng Nabi, golongan anu ayeuna bakal tergolongkan jantan ahli surga, istri kan kahiji adalah imra'atun afifatun ta'i'atun lillahi wa li zawjiha, adalah istri anu tiasa ngaraksa dirina. Keun bae ku batur disebut cika jurig jarian ge, keun bae ku batur disebut cika monyet ge. Nu penting hareupeun saroge kudu katingali geulis. Geuning sok aya namanya. Keluar mendahe katingali glowing ku batur. Tungtung nanti make up tapi ke 7 cm setengah katanya. Ku sabab hayang katingali geulis ku hareupeun salaki sorangan mah sing da urang poe pagi. Ayeuna boga kula dahdir para kepikeun karantarang ya biasa we cenah ketabang salah. Oke geus aya. Ya terus maulah sintiasa hayang katingali geulis di hareupeun caroge, hareupeun batur mah teu katingali geulis oge teu naon. Ngan idealna mah nya payunan batur katingali geulis, payunan caroge langkung kakawis geulis. Lain saukur cukup gitu, tapi sing kersa taat ka Allah, sing kersa taat ka caroge. Mata bila hiji riwayat tu sanes, bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumaha daluna ujo
selagi istri ngalaksanakeun kewajiban, selagi istri taat ka carogena, ngagapai ridho carogena, kemudian ngantunkeun, maka balasanana bonusna adalah surga Allah Subhanahu maotna istri kengeng ridho salah salaki. Maka tugas kecil manu kahiji ngulakeun salaki ceu. So, gapai ridho salah ulah ieu mah palebah dibere duit nu beureum jeung nu biru alah aduh belajar kata tanah teh sesrente sabab dibere duit nu beureum jeung anu biru ngadadak pageul ka caroge kana wisan kopi gaan gitu ka dikocek ke 2.500 terus sabab dibere nu beureum jeung nu biru palebah teh dibere nu beureum jeung nu biru mung aya pani yeun kopi ge aku sabab can dibere nu biru jeung nu beureum kopi hideung we dicampur we jeung kecap moal katingali campur ku ya aya racun nah kesalaki kalau racun gitu deh ulah rek aya rek teu aya nampikeun naon anu dipaparin ku caro sok ngakeun caroge maka saur Imam Nawawi punten simkuring pangintennya Imam menyampaikan versi Imam Nawawi nya saur Imam Nawawi istri anu resep cuang cium ka caroge ibi osok cuang cium ka caroge aduh saur Imam Nawawi istri anu resep cuang cium ka carogena landasanana adalah nyaman, landasanana adalah cinta, landasanana adalah sayang. Sanes landasanana kumargi dipahoyong di pasar meureun atawa hejo. Saur Imam Nawawi istri anu landasanana kanyaan, cinta dan kasih sayang, resep cuang cium ka carogena kengeng beberapa kautamian. Dan resep aceng kautamianna kahiji sami setiap ciuman sami sareng ngahatamkeun Quran segerna 12 kali. Setiap cium Allah aya kene. Setiap 12 kali ngahatamkeun Quran eta ceuk dicatetkeun setiap ayatna 50 kasaya. 2 3 ku Allah Subhanahu wa ta'ala disayogikeun surga, disayogikeun bangunan anu indah di surga keur istri anu resep cuang cium ka carogena landasanana adalah cinta, landasanana adalah nyaah lain landasanana hayang dibere anu pokna abdi lamun jadi awewe ceuk unggal pagi jeung salaki rek dikampung kan anu cium disebut dede salaki kan bae urang anu pahala gitu ya. Setiap ciuman coba nyium pandangan caroge sami sareng nyium hajar aswad. Oh, hebat teh. Kan istri. Ceng ari lalaki atuh beuki cium-cium ka bojona kumaha eueuh lalaki. Eta mah sorry Imam Nawawi berlakuna keur istri. Tak sok kecil sing resep. Ini makin sing nyium teh ka caroge. Aceh abdi nyium ka caroge teh sekolot. Kulitna semoringkol. Lamun dicium teh kana lami teh kali gata. Nyium salaki teh nyium kana kali gata. Nyium ka salaki teh kana baleun sabeula ya kana bibir teh. Lain baleun sabeula ceuk eta. Tong nyium salaki. Ceuk di kebon teu kahaja nyium eueuh. Nyium eueuh kuy ka bumi nyium caroge. Bareuna karaos satos nyium caroge. Penyalahan ke salaki teh baru kali kata lain gara-gara nyium caroge di sawah di kebon nyium karena
yanzuru ila imra'atin la tashkuru zawjaha. Allah maparingkeun rahmat ka istri anu mana istri eta teu kersa berterima kasih nganuhunkeun ka carogena. Alih nganuhun. Betul dina riwayat sanes langkung jelas istri anu damelna jemendat-jemendut ka caroge, istri anu damelna ayeuna perenyan-perenyun ka caroge, saur Kanjeng Nabi jaga euceul dina alam kuburna bakal datang dalam keadaan masudatal wajhi, wajahna hideung, wajahna ayeuna poek. Eta teh di alam kubur jaga. Ternyata dampakna naon? Minang cemberut, minang perenyan-perenyun, minang teu sae dina perkawis rupi kapayunan caroge. Dina urang keluar, bade ka kebon, bade ayeuna urang angkat ka mana meuli kitu nya, bahkan ka majelis ilmu usahakeun widi heula izin heula ka caroge. Pulang wasaeos. Berbicara cewek cenah ditungtung bae da panggil deui mah. Suka deui sabaya. Acing lain teu beja kana mal poe anu panggil teu kitu euceuk. Saur Kanjeng Nabi istri anu keluar damanna luas reos teu meunang widi teu meunang izin ti carogena la'anat hal malaikatu hatta tarji'a ila baiti. Salami istri eta keluar ti kawin ti bumina dugikeun ka deui malaikat bakal ngalakna ka istri anu keluar teu widi heula ka caroge. Tadi teh anu kahiji sing tiasa ngaraksa diri sing taat ka caroge. Nu kadua sanaceng naon istri anu bakal tergolongkan janten ahli surga teh. Kedua adalah wamro'atun sabiratun qani'atun, istri anu sabar anu kersa nampikeun naon wae anu dipapari ku caroge. Ku carogena, tu carogena tos kasar, carogena tos usaha, carogena ayeuna tos kira-kira hayang ngabungahkeun istrina kitu nya. Nah tugas urang naon wae anu dipapari ku caroge sing kersa nampikeun bade seueur bade saat dikapikeun. Ayeuna ulah gengsi ojo. Ieu ningali tatangga meuli baju anyar anu bericak burinong anu kasorot ku paran poe hurung. Alah nek kamu tahan migren ka ituna. Ali tatangga anu belah ditu imahna di gedean alah asam lambung anu lae. Ali tatangga anu belah ditu meuli mobil anyar alah ngarikuk tujuh poe tujuh penting terusik kemari. Gara-gara kapikiran itu maka coponan ulah mah ulah kitu atos nampikeun kana naon wae anu dipapari ku caroge. Nah tugas caroge atuh naon? Nganafkahan. Bungahkeun ayeuna istri, bungahkeun putra. Tugas caroge eta mah. Matak saur keterangan para ulama, lamun euceul jeung emang boga budak, tuluy budakna hamileung, budakna ayeuna dititah ka kaler kalah kawetan, dititah ngaji kalah ka mana meuni, tah eta mah tong nyalahkeun si emang. Salahkeun indungna bapak indungna lamun budak hamileung lamun budak toleh kan aya toleh aya soleh lamun toleh dititah ngaji kalah ka mana kitu nya kalau abur-aburan para ibu tong nyalahkeun bapana eta nyalah salahkeun ibu nah senangnya kudu nyalahkeun indungna saur para ulama innal mar'ata bahwa sesungguhnya wanita itu adalah masna'ul abtali wa madrasatuha. Istri itu adalah pembentuk generasi-generasi berkualitas, pembentuk generasi-generasi anu engkena siap berjuang berbangsa negara jeung agamana, pembentuk generasi-generasi anu engkena siap bersaing jeung batur. Bahkan sekolah pertama keur budak lain PAUD, lain TK, lain SD, beh dituna SMP atau SMA. Tapi pendidikan pertama ke putra-putra adalah ibuna. Lamun budakna ngiceup 3 minggu sakali, gegeh teu sia ngalusi, atuh nyalahkeun ibuna, eta mah salahkeun bapana. Geus aya tugas bagian masing. Tadi teh lamun aya tempat bener budak, tong nyalahkeun bapana, ibuna eta mah. Lamun budak ngiceup 3 minggu sakali, bapana eta mah salah. Ayat tugas masing-masing. Nah itu. Maka kalau salah jenna, istri anu tergolongkan istri anu bakal janten ahli surga
adalah waludun, istri anu produktif, istri anu subur, ngagaluhan seueur pun putra. Oh, cek seueur. Cek ngomong udah ribu atuh. Karek lahiran kudu hamil deui. Mah dari ibu abdi eta adalah anjuran Kanjeng Nabi. Anjuran Kanjeng. Nah, senajan anjuran Kanjeng Nabi jaga dina dinten kiamat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naroskeun, "Aina ummati, aina ummati, aina ummati." Di mana umat kaula? Ka dieu ngumpul jeung kaula saur Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi ngajakan ka umat-umatna, kumari jaga dina dinten kiamat. Kanjeng Nabi bakal ngumpul ke umatna hoyong paseueur-seueur sareng umat-umat Nabi anu ti parayun. Tapi dianjurkeun seueur putra, anjeun. Aja ribu atuh mah. Keluhan teras putra mah kitu aja konsepna. Ketika aja hamil eta sok hidra ulang atawa tara eta teh waktosna lami atawa bisa kada lami tuangeun ayeuna terbatas atawa henteu terbatas terus. Tapi setiap dinten ketika aja hamil dicatatkeun ka saya setiap dinten rasa nyeri anu ku aja diraoskeun ketika aja hamil eta teh langkung hebat, langkung luar biasa, tibatan jihad fi sabilillah. Ketika aja hamil ataupun haul atunya cara kudunya ka istri teh. Ya tuh ayeuna tadi teh aya. Terus salami salapan sasi ka itu tadi terbatas banget. Satos itu kedah dilahir. Lahir pasukan aya urang dieu teu aceh abdi mah 8 bulan teh. Alhamdulillah biasa ditahan mungkin ke 2 tahun setengah. Ayo udah kalau bisa ditahan mungkin ke 2 tahun setengah. Rata-rata 8 bulan mah babaran. Taruhanana adalah nyawa. Coba beureun kabayang keluar 3 kilo, keluar 4 kilo, ada yang masuk 2,5. Perjuangan istri lah. Masuk 3 kilo, keluar 4 kilo, keluar teh kalau masuk 100, 2,5 kilo kan paling gede. Itu geus pernah ngomong susah lagi. Itu perjuangan istri. Satos itu budak teh kedah disusuan teh sakedah susuan teh 2 tahun. Sugan aya urang dieu teu aceh alhamdulillah putra abdi mah satos lahiran dari pasihan Cilekoh ge saeuh. Udah karek lahiran dibere Cilekoh lain panjang umur ceu kereh mudahan. Gitu nya. Idealna adalah di pasihan susu inuna gitu. Dina tengah wengi budak teh alah nangis teu karu-karuan. Inuna kudu budak kudu buga. Bapana sarua milu budak. Sugan barek milu ngasuh. Kalah milu nyusu. Tungtung nama yang kanan milik anaknya dan kiri milik bapaknya. Karena karibu minumna, karibu istri mata sopan istri kasih bahagia. Sudah sekedar puso atau apa? Regrenya cirina ini bagusin lalu ningali istrina cungkring alatan kecimpring ata. Ningali budak karomehun timiti mengucapkan parah begitu kamun-munan suku jebrang sabula bibir amle luhurna buntungna tohan luhur riweuh teh begitu riweuh teh sok ngahkeun pamajikan teh riweuh kumaha ngakeun cek agamana gitu. Caroge tugasnya adalah ikhtiar. Caroge tugasnya adalah nafkah. Tujuannya adalah untuk apa? Untuk membahagiakan ngabungakeun ka istri ka anak. Coba ayeuna heuceu. Gaduh caroge heuceu nyungkeun ka caroge punten Bapak beas di dapur CF. Ceuk caroge heuceu teh siap kawan ayeuna berangkat ke pasar. Apunten sanes beas ngumpul popok itu terbudak sami CF oke lah siap sekalian. Tuluy ayeuna anu gilingan sanes popok ngumpul
Sabi dengan samuge teh seek heueuh kalam aya sekalian ka dapur ka pasar. Coba peuceul kalau cara kitu bungah teh. Peuceul sebalikna ngaduhan caroge disungkeun ka beas, disungkeun CF ngahulang. Caroge teh. Dipetak keur popok budak lah sami kalau ditarik ngahulang. Lu yang dipetak keur kebutuhan lain kalau ditarik ngahulang tuh kumaha satruk we. Jadi, mau cara kayak gitu. Maka mau lamun si ece ayeuna gaduh kahoyong siap ayeuna beas oke. Popok siap. Ayeuna bumbu dapur ayeuna meuli. Aya meuli ngahulang we sabenerna. Anu normal mungkin kata jam 8 kudu aya leres. Kan aya waktu meureunna lohor bisa barang sia heula ka mana. Ulah tepikeun ka urang ngajawab. Segala itu siap. Pikir ka dampak ka istri teh kaituna seluruh bulan-bulan ditanya ku tatana ari jeung kunaon eta ditinggal teh sambil bulan-bulan. Alhamdulillah abi mah bulan-bulan teh hobi. Eta bulan-bulan hobi ada teh. Bulan-bulan lain hobi gara-gara tarik pikir jadi itu bulan-bulan hobi. Gitu ya. Nah itu dalam rangka ayeuna urang teh memperhiasi agama dina rangka ranah rumah tangga. Teu muka tuh. Namihan budak mata kecetong. Kaget. Udah bunga, namun boga salaki anu bunga teh memang budak siap ceuk. Bener kitu. Lain dieu malah sok ka kamar. Cari bare tadi teh aya nu beureum jeung biru. Mereka hayang meuli baju buricak burinong can kacumponan. Untung nama asup ke kamar teu daek menghareup ka salaki nongengan kalau mere bujur. Salaki teh kesal meunang. Ayo dibere bujur mah ada urang ge boga atuh. Untung nama asup ke kamar di anu bujur. Tuluy pamajikanna boga penyakit pabari medut. Pamajikanna medut salaki pipilueun da katepaan medut. Kamar tempat gede tuluy salaki boga penyakit asma. Medut bobak di kamar. Gara-gara medut. Lucu tuh orang dia menang kasus rumah tangga mahaya dia kasus maut baik salaki atau istrina perkawisna naon gara-gara bobok pedut di kamar. Lucu atau apa? Lucunya sok asup ke kamar sih romantis lucu sayangku kasalaki bebekku itu atuh kasalaki lain dia mah di tuan kasalaki kalau di hibrid akan hibrid. Udah baca atuh ayeuna anu nawisan ti heula teh ece istri. Nawisan awasna acai lamun hayang bentes mah nawisan blekok sangidin. Udah ece nawisan ti heula sok obral ka salaki, promosi ka salaki teh. Saur Imam An-Nawawi istri anu kersa nawisan ti payung ka calogena, maka naon cenah acai pahalana 200 kali melaksanakan ibadah haji sareng umrah. Beristri dari wae eta. Laki mah teu aya ceuk. Gitu ya. Ayeuna lalaki anu nawaran ti heula meunang bonusna 200 kali melaksanakan haji jeung umrah teu aya. Eta mah berlakuna kangge istri mah teu sok sing resep promosi ka caroge, sing resep ngobrol bade. Cengin abdi nabisan ngan caroge abdi tara sameser atuh. Kalau isi abdi nabi ya os ecel lamun caroge ecel aliman atuh tutupan deui. Ya sekedar sibuk kedah jadi muta. Minimal ketika kurang tadi teh tos kersa nabisan ti payun meunang pahalana 200 kali melaksanakan ibadah haji sareng abdi kalau menjadi awewe moal peuting rek tulis seseren ka salaki. Bade promosi. Tapi lalu jadi apa ya? Ngan ulah salah tangkep bisi. Uih di dia beranggapan dan tadi yang pengawasan raja bagi Isra Mi'raj. Saur Asen itu di Fauzan kedah sebeuna wisan kacaroge tungtung nama kacaroge tatana ge bade obral. Asal kita tanah bae tapi ulah benar atau salah? Nawaran maka caroge nyalir pahala
istri anu ngagaduhan rasa isin. Isin abdi mah aceng lamun teu bisa ngabungahkeun caroge. Isin aceng abdi mah ieu teh lamun tepikeun kemenang ridho caroge. Isin aceng abdi mah ieu teh ketika ngalakukeun maksiat, ketika istri ngagaduhan sifat seperti itu, maka saur Kanjeng Nabi, istri anu kitu bakal tergolongkan janten ahli surga. Opat istri anu bakal tergolongkan janten ahli surga. Kemudian selanjutnya wa arba'atun finnar. Kemudian aya opat istri anu bakal tergolongkan janten ahli neraka. Sanesna aceh opat istri anu bakal tergolongkan janten ahli neraka teh hiji imra'atun badiyatul lisan. Istri anu teu bisa ngajaga ngaraksa kana cacariosanana nyarios sakahoyongna teu bisa cacariosan anu sakirana sae, cacariosan anu sakirana manfaat sampaikan, cacariosan anu bakal nimbulkeun mafsadah, cacariosan anu bakal nimbulkeun kaawnan mending dihilang, mending dijauhan. Kemudian kedua, wa imra'atun tukallifu zawjaha ma la yutiqu, adalah istri anu ngabebankeun ka caroge padahal carogena ketika ayeuna naon anu dipikahoyong ku eceuk teh moal kacumponan ku caroge ngabeurakeun kasalaki. Kemudian katilu, wa imra'atun la tasturu nafsaha minar rijal, istri anu teu bisa ngajaga dirina ti lalaki lain. Kemudian terakhir keempat, wa imra'atun laisa laha hammun illa al-akla wasyurba wan nauma wa laisa laha rawatun, istri anu hirupna sapopoena ngan saukur hardolin. Ulin. Tapi ketika diajak ibadah hararese, diajak angkat kapangaosan hararese, ketika ayeuna diajak kana majelis taklim loba alasan. Istri anu kalakuan seperti itu anu opat kategori we, kahiji kali anu teu bisa ngaraksa di sana, nu kadua anu minang ngariripu ka carogena dibatas kamampuanana, kemudian anu katilu ayeuna istri anu teu bisa ngaraksa dirina tina lalaki batur, dan istri anu damal salilitana adalah hardolin. Ketika diajak kasayan alim saur Kanjeng Nabi, istri anu aya salah satu kategori anu cigabil bakal tergolongkan istri anu ahli neraka. Begitu. Coba tadi teh hoyong selamat, hoyong celaka, selamatnya. Hoyong kengeng ayeuna kabinga, hoyong kengeng karepot, kagungan. Tadi carana berarti gapai jadilah istri anu sae opat kategori anu gitu ya. Anu bakal tergolongkan janten ahli surga. Begitu. Karena itu ayeuna ya dina rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Wah, ini adalah peristiwa yang begitu luar biasa, jemaah. Saat akan terjadi peristiwa Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi nuju aya dina keadaan galau. Kanjeng Nabi sedang dihadapkan dengan permasalahan yang begitu luar biasa besarnya. Kaosna aceng permasalahanana dikantunkeun ku istri tercintana, asma'na adalah Sayyidah Khadijah, dan juga paman tercintana yang selalu melindungi Kanjeng Nabi dari berbagai keburukan-keburukan yang hendak dilakukan oleh kafir Quraisy. Sahasna aceng Sayyidina Abu Thalib. Sateacan peristiwa Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi hate. Kemudian Allah maparingan anugerah. Bahasa nama ngopenan, ya? Ngopenan kagalau Kanjeng Nabi. Nah, terjadilah peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu adalah perjalanan anu dikawitan di Masjidil Haram, tempatnya adalah di Mekah Al-Mukarramah, kemudian berlanjut sampai ke Masjidil Aqsa, tempatnya adalah di Palihan Palestina. Saat studi ke Palestina ke Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi ngalajengkeun perjalanan ka Sidratul Muntaha. Di Sidratul Muntaha eta Kanjeng Nabi bermunajat. Kanjeng Nabi ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Setelah Kanjeng Nabi bermunajat, setelah Kanjeng Nabi berdoa kepada Allah, Kanjeng Nabi ngalajengkeun perjalanan ka tempat anu namina adalah Baitul Ma'mur. Eta tempat naon cenah Aceh? Baitul Ma'mur adalah Baitullah anu aya di langit ka-7.
unggal dinten tekirang ti 70.000 malaikat ngalaksanakeun tawaf di Baitul Ma'mur eta. Nah, Kanjeng Nabi di Baitul Ma'mur tetep pangsareng Allah, didinya Kanjeng Nabi keneng kawajibanna tep natpan. Awalna kan 50 waktu nya itu mah. Awalna, tapi Kanjeng Nabi ayeuna uninga kapasitas hambana, uninga kapasitas umatna. Urang ayeuna korora 50 waktu itu mah, 5 waktu minang khusuna, minang kamana-manina. Meninya beres takbiratul ihram ala kapikiran nya tadi teh tatang segedrogna di hutang. Tuluy ayeuna kerek beres maca surat Al-Fatihah, kapikiran deui aduh geuningan hutang teh lain ti tangan eta. Aya hutang ti Bang Emo oge numpuk loba. Untungna mah urang kaloba khusuna atawa loba milawonna. Eta Kanjeng Nabi geuningan kapasitas umatna, anu akhirna kewajiban salat adalah 5 waktu. Terteu aneh di mana meni umat muslim khususnya umat warga Nahdlatul Ulama di setiap penjuru setiap tahun melaksanakan yang namanya acara memperingati Isra Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten aja mah ayeuna seueur kelompok-kelompok, seueur faham-faham, seueur aliran-aliran yang mereka dengan lantangnya mengatakan apa mengadakan acara Rajaban, untuk apa mengadakan acara Isra Mi'raj, bid'ah. Tidituna bid'ah teh segala rupa kegiatan, segala rupa perkara anu teu dilaksanakeun ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ulama memberikan penjelasan, bid'ah teh aya bid'ah anu sae hasanah, aya bid'ah anu awon, bid'ah sayyi'ah. Bid'ah hasanah puntosna anu kumaha acen, anu henteu bertentangan sareng agama. Lamun bid'ah bid'ah sayyi'ah anu bertentangan sareng aturan-aturan agama. Coba simpulin pada tumaros. Ngayakeun memperingati Isra Mi'raj seperti kieu, diisina ku pangaosan atawa ku dangdutan anu unggal detik gual keong. Terus tadi gitunya aya sholawatan, aya qari, berarti eta kasaya eta ibadah bertentangan sareng aturan agama atau henteu? Berarti memang memperingati Isra Mi'raj adalah perbuatan yang bid'ah, tapi bid'ahnya adalah bid'ah yang hasanah. Namun urang ngiring karena pendapat Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Maki Al-Hasani saur anjeunna ngayakeun acara Isra Mi'raj eta teh teu aya hubunganana sareng hukum sunnah, teu aya urusanana sareng hukum dianjurkeun. Ieu mah namung tradisi, ieu mah namung adat istiadat. Akan tetapi tradisi memperingati Isra Mi'raj tidak sedikit pun bertentangan dengan ajaran-ajaran aturan-aturan agama. Bahkan di statement selanjutnya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki mempertegas, jami anu memperingati acara Isra Mi'raj isina adalah karena cinta ka Kanjeng Nabi untuk berzikir ka Allah. Eta teh adalah salah satu sesuatu anu hebat. Itu sesuatu anu hebat. Kumaha bahasa Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki bahwasana jalmi anu ngayakeun acara Isra Mi'raj tujuanana adalah zikrullah wa mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kafin fi istijlabi rahmatillah wa fadli. Maka jalmi eta bakal menang rahmat, menang anugerahna Allah Subhanahu wa taala. Jalmi anu memperingati Isra Mi'raj tujuannya adalah untuk mengingat kepada Allah, tujuannya adalah karena cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditampi oleh ibadahna saur Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, inni a'taqidu anna ijtima'a haula'in nasi ma dama innahu maqbulun 'inda Allah. Sesungguhnya ayeuna ibadah-ibadah anu dilaksanakeun dalam rangka memperingati Isra Mi'raj, buktosna zikir ka Allah, buktosna ayeuna urang cinta ka Kanjeng Nabi, semua ibadah itu ada dalam ayeuna panampian Allah Subhanahu
dipertegas mah aya ulama besar, aya ayeuna syekh besar dari Mesir, mantena asmana adalah Syekh Ibrahim, mantena ngadawuh bahwasana ihya'u lailati dzikral Isra wal Mi'raj bil qurbati al mukhtalifah huwa marghubun fihi syar'an wa fihi ta'dhimun wa takrimun lin nabi, bahwasana hukum ngarayakeun acara Isra Mi'raj adalah dianjurkan secara agama. Kesimpulanna urang ngayakeun acara kegiatan teh teu bertentangan jeung agama, akan tetapi tradisi anu dianjurkeun disunnahkeun ku agama. Eta urang tong kaget mah, urang tong aneh, urang tong sieun ketika ketemu dengan kelompok, ketika urang panggil dengan ajaran-ajaran anu ngabidahkeun acara Isra Mi'raj, ngabidahkeun acara muludan, ngabidahkeun acara-acara tahlilan jeung sajabana. Nah, urang sing ampek, urang sing kuat, urang sing ayeuna kokoh dina pendirian. Tok maneh rek ngabidahkeun, tok maneh rek ngagoreng. Salagi urang masih kene aya cicing di NU, maka salami eta oge urang bakal tuluy ngayakeun acara Isra Mi'raj, urang bakal tuluy ngayakeun acara maulidan, urang bakal tuluy ngayakeun acara tahlilan sareng amaliyah anu sanes. Nah, itu urang mah. Jadi sing parat, sing rese lamun berbicara tentang hukum, ulah satengah. Ana ieu mah punten aja. Abdi teh sering ngaos di daerah-daerah anu ajaranana teh gampil ngafirkeun batur. Maneh can disyahadatan ku imam urang. Kafir sia. Maneh ayeuna can bener Islamna can sah. Alasanna karena ayeuna memang can disyahadatan disaksian ku imamna. Keterangan di mana eta moyo? Dina kitab Syarah Riyadul Badi'ah Imam Nawawi ngajelaskeun akan arkanus syahadat, rukun-rukun syahadat kelima. Kahiji adalah syahid, kedua adalah masyhudun lah, ketilu adalah masyhudun alaih, keempat adalah masyhudun bih, kelima adalah syigat. Nah, dina syigat ieu memang aya keterangan iqrarul bil lisan. Nah, iqrarkeun ku lisan buktosna adalah ngucapkeun dua kalimat syahadat. Tapi teu aya keterangan anu nyebutkeun wa yushtaratu fihi bi musyahadatil imam, kudu disaksian ku imamna eueuh. Kecuali lamun baheula kafir kemudian hoyong lebet ka Islam, maka eta mah memang disyahadatan kudu disaksian ku imamna liman yuridu dukhulal Islam la li auladil muslimin. Coba tawis dina kitab ayeuna Fathul Qarib, coba tawis dina kitab ayeuna Bajuri, coba tawis ayeuna dina kitab Bujairami al-Khatib dan juga kitab-kitab yang lainnya. Buka kitabul jihad, didinya dijelaskeun bahwa ketika indung bapa nangis Islam atau salah satu nangis Islam, maka budakna otomatis agama ge agama Islam. Tetapi masa geus ngajelaskeun kitu aja langsung ditungtungan bisi aya urang dieu, bisi aya di lemur ieu anu gawean anu kitu moal dibeja-beja nu kitu teh ajaranna adalah ajaran bai'at anu osok nitah ka batur ayeuna syahadat lamun can syahadat ku imamna dihukuman ka kafir. Sim kuring sok nyarios lamun sakirana daek sadar, lamun sakirana daek insaf, mudah-mudahan panjang umur sehat lancar segala rupa pamaksadan ngan lamun rek keukeuh rek tetap teu daek insaf teu daek tobat mending kene teremot mudah lagi kudu kitu teu bisa kieu eta mah ayeuna naon ajaran nu salah bari fatal. Coba ajaranana naon wae ayeuna anu salian ti kelompok manehanana halal. Jadi sawah heuceu, kemudian kebon heuceu, cek pihak manehanana mah halal eta teh. Wios salian ti kelompok manehanana. Mata bayahna urang ayeuna salaku sepuh sing ampek dina keyakinan, sing teguh dina ajaran, karena naon bobodak lain saukur di urang, akan tetapi urang kudu bisa ngajaga, urang kudu bisa ngaraksa putra-putri urang sadaya. Putra-putri urang sadayana. Heuceu mang sadayana hoyong ngaduhan putra-putri anu saleh salihah hoyong. Hoyong ngaduhan putra-putri anu tiasa ngangkat harkat derajat sempurna hoyong. Hoyong ngaduhan
putra-putri anu bager hoyo. Carana kumaha cenah Aceh? Inung bapana sing bener, inung bapana sing janten ibu urang anu saleh soleha. Kesimpulanna kumaha? Ketika ayeuna ece mang aqidahna geus pancap da uninga saur kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna bani Israila tafarraqat ala 73 millatan wa taftariqu ummati ala 73 millatan kulluhum finnar illa millatan wahidah. Bahwasana saur Kanjeng Nabi kelompok Bani Israil bakal terpecah belah menjadi 72 golongan, sedangkan umat kaula saur Kanjeng Nabi bakal terpecah belah jadi 73 golongan. Tina 73 golongan eta terangkum dina 8 kelompok. Nah, cenah Aceh 8 kelompok eta teh kahiji adalah Syiah, kedua adalah Khawarij, ketiga adalah Mu'tazilah, keempat adalah Murji'ah, kelima adalah Jahriyah, keenam adalah Musyabbi'ah, ketujuh adalah Ahlussunnah wal Jamaah. Terakhir adalah kelompok Jabariyah. 8. Tapi tina 73 golongan eta terangkum aja mang di 8 kelompok anu disebatan kulluhum finnar illa millatan wahidah. Kabeh asup neraka. Sadayana lebet ka neraka kecuali kan hiji. Naon sudah Aceh hiji golongan eta anu salamet teh? Sahabatna harus ka Kanjeng Nabi. Qalu man hiya ya Rasulullah? Ya Rasulullah, saha hiji anu salamet teh? Kemudian Kanjeng Nabi ngawar, qala ma ana alaihi wa ashabi, yakni aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Tak kurang dia wayahna. Oh, ayeuna geus kuningan. Islam teu cukup saukur Islam. Urang Islam adalah Islam aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Teu cukup aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dibandingkan ayeuna seueur oknum-oknum, seueur kelompok-kelompok, seueur ajaran-ajaran yang mengklaim mereka adalah ajarannya ajaran aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, akan tetapi isi ajarannya tidak sesuai dengan ajaran aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Maka urang mah cek guru-guru urang, cek kesepuhan-kesepuhan urang pancep kuat kokoh cicing dina nu namina Jam'iyah Diniyah Nahdlatul Ulama. Inung bapana geus NU, inung bapana geus pager kana amaliyah-amaliyah NU, ulah diantep budakna ka mana meneh. Bahasa sing kuring, inung bapana NU, sakoakeun budakna kudu NU. Inung bapana NU, ayeuna pesantrenkeun budakna ka NU. Ulah tetikeun ka pesantrenkeun budak non NU. Gara-gara naon? Sangkan henteu ayeuna aya perkara jeung inung bapa. Inung bapana teh tugas urang sepuh, ngadidik teh, merhatoskeun teh, ngabimbing teh. Ada budak soleh mah kumaha sepuhna. Tadi terus sepuhna kersa ngadidik, sepuhna ayeuna kersa ngabimbing jeung sajabina, insyaallah budak ge bakal jadi budak anu bagus. Budak anu bakal ngangkat harkat derajat sepuhna. Saur Kanjeng Nabi cara ngadidik teh kudu diperhatikeun ka hiji dina urusan akidah. Nemeh teh akidah teh seueur nu salamet ngan hiji akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian kita seueurna ayeuna akidah nu mengklaim akidah Ahlussunnah wal Jamaah urang mah pancep, urang mah kuat dina ayeuna nu namina dibentengi ku Jam'iyah Diniyah Nahdlatul Ulama. Nah, tadi urusan akidah ajarkeun ka budak-budak urang, terapkeun bimbing ka budak-budak urang. Nu kahiji latih perhatikeun didik budak dina urusan akidah. Nu kadua dina urusan naon cenah Aceh kudu dididikna dina urusan ibadah. Salatna perhatikeun, puasana perhatikeun, kemudian dina perkara-perkara anu sanesna anu ruang lingkupna adalah ibadah perhatoskeun. Nu katilu nu kudu diperhatoskeun dididik ka budak adalah dina urusan akhlakul karimah. Ujeu mah boga putra ngagaduhan ayeuna nya anak nu salit nyerempet. Aya ka hayang teu dicompolan ngapepetkeun kana naon piring. Begitu ngamemetkeun gelas coba. Ece jeung emang salaku sepuh raheut teu? Raheut. Jadi hate teu? Jadi hate. Tugas ece tugas emang adalah ngadidik, adalah merhatos. Sok sangkan budak teh. Ya kasasami ngahormat ka saluhur. Saluhur bahasana adalah silih asa, silih asih, silih Sunnah terakhir saur Kanjeng Nabi naon anu kudu dididikeun ka putra, didik dina urusan sangkan cinta kana negarana.
cinta di mana tempat anjeunna cari. Coba ayeuna teh loba aja mangpunten bener-bener. Jelema-jelema, kelompok-kelompok, ajaran-ajaran anu nyebut naon NKRI mah teu sesuai jeung ajaran syariat. Naon atuh Pancasila mah. Waktu itu nu aya kala salah. Naon Undang-Undang 45 di mana behna? Naon Bhinneka Tunggal Ika di mana binina? Simkuring ketika tepang jeung jelema nu kitu sok rada ngajedug kana mastaka we jelema. Sareng ngajedug. Matak sok tara seueur nyarios sakieu we mah. Abdi dek ngabahas terkait kenegaraan, dangukeun regepkeun. Bisinya aya nu bertentangan jeung aturan-aturan agama teu kudu riweuh. Abdi balik ngaji ti dieu sayeukeun bumi hayu urang hayu. Yo bisa ka hulu macam aduh hulu oke. Ngan punten ulah ayeuna ngajak diskusi ari aos Al-Qur'an ka mana meuni disodorkeun kitab ka lage kentre. Lamun kitu patut hapunten sateu acan obrol-obrol simkuring rek kawalkeun heula asbab kalebokeun ieu sia cenah. Gitu. Atuh ayeuna dina perkawis pastaka tepatos wangtun abdi mah masalah peureum aceng sami eujeu mang abdi oge beuki. Teu kudu dibikeun ka batur, bikeun ka simkuring. Aya jelema anu wali ngahina, wali macam-macam, wali utak-atik ka NKRI, wali utak-atik ka Pancasila, wali utak-atik ka Bhinneka Tunggal Ika, wali utak-atik ka Undang-Undang 45. Teu kudu riweuh. Tok luhur wali tarajean, handap wali tunggulan, paheula-heula sapah dulu sia kai. Resiko diadu. Amun urang teh eleh mani eleh. Resiko diadu ngaleres teu? Urang teu hari wah tu sieun aja. Maot ngebelaan negara, maot ngebelaan agama, maotna adalah maot syahid. Balasanna adalah surga. Nah, cek urang teh kudu cinta atuh kana sistem negara. Kunaon atuh cek urang teh kudu cinta ka NKRI Bhinneka Tunggal Ika Undang-Undang 45, sedangkan cinta ayeuna kana Pancasila. Eta teh anu nyetuskeun adalah pahlawan-pahlawan bangsa. Cobi tawis kumaha perjuangan antena kapungkur, hoyong musir penjajah, hayang ayeuna ngajauhkeun penjajah di Indonesia. Bukan hanya pikiran, bukan hanya tenaga, bukan hanya waktu yang dikorbankan, bahkan tetesan nyawa sampai titik darah penghabisan beliau semua korbankan untuk kemerdekaan Indonesia. Kemudian ketika ngarumuskeun nuneme pahlawan-pahlawan bangsa terlumput di para ulama, ngajakan ulama-ulama, Bahasyim Asy'ari diajarkan, Kiai Haji Wahid Hasyim diajarkan, dan juga ulama-ulama nusanesna keur ngarumuskeun sistem negara anu akhirna hasil rumusan, hasil istikharah ulama-ulama, hasil ijtihadna para ulama, lahirlah pedoman negara Indonesia ngangge sistem tadi teh lopat teh NKRI, Pancasila, Undang-Undang 45 dan juga Bhinneka Tunggal. Eta teh hasilna istikharahan, eta teh hasil ijtihadna para ulama. Celetuk dongkap jalmi anu tepati bisa ngaji, tepati ngarti, jelema bokok, jelema dengdek, jelema offset saneunana disebut NKRI oh ti dituna. NKRI ayeuna teu sesuai jeung ajaran syariat. Di mana bena, mana tok dalilna? Dina Quran, sok buka Quran ti mimiti tepikeun ka akhir. Buka kutubul ahadis, kitab-kitab hadis buka kutubut tafsir, kitab-kitab tafsir. Teu aya nu ngajelaskeun bahwa sistem negara paten furu'ah, teu aya. Mata saur Syekh Ibnu Aqil Al-Hambali, sistem negara itu adalah aqrabu ila shalah wa ab'adu 'anil fasad. Disesuaikeun dengan situasi kondisi. Mana anu ngadeketkeun kana kamaslahatan, tur mana anu ngajauhkeun kana kamadarat. Indonesia budayana seueur leres, Indonesia adat istiadatna seueur leres, Indonesia budayana seueur leres, Indonesia bahasana seueur leres. Bahkan bukan hanya adat istiadat, bahkan bukan hanya sebatas bahasa. Indonesia memiliki banyak agama. Leres teu? Aya Islam, aya Kristen, aya Buddha, aya Katolik, seueur kan? Nah, sadayana berbagai ragam eta disatukeun sangkan damai, sangkan bisa silih ngahargaan, sangkan bisa ngahiji dengan konsep-konsep yang tadi NKRI, Bhinneka Tunggal Ika, Pancasila dan Undang-Undang 45. Tugas orang kumaha tuh ayeuna sing boga
rasa nasionalisme, sehingga galuhan rasa patriotisme. Oh eta sistem negara, oh eta falsafah negara. Berarti tugas kurang ngajaga karena sistem eta lain utak-atik, lain kudu aneh-aneh. Dengan saur kaidah fiqhiyah dijelaskan al-ijtihadu la yunqadu bil ijtihad. Hasil ijtihad ulama-ulama kapungkur, hasil ijtihad pahlawan-pahlawan kapungkur terkait NKRI, terkait Pancasila, terkait Undang-Undang 45, terkait Bhinneka Tunggal Ika tidak bisa untuk diganggu-gugat. Hartosna naon? Tos final. Tertiasa diutak-atik deui. Orang sing ngarti aja mah. Sangkan orang cinta. Pedoman-pedoman negara eta tujuannya adalah untuk menyatukan berbagai keragaman yang ada di Indonesia. Tawis kapungkur Kanjeng Nabi, aya kisahna aja mah. Kanjeng Nabi begitu cinta terhadap tanah airna. Kanjeng Nabi kapungkur ketika hijrah di Mekah ke Madinah, kemudian angkat-angkatan aja mah. Angkat-angkatan Kanjeng Nabi. Ana onta ya angkat-angkatan. Nah, ketika melihat dinding kota Madinah, Kanjeng Nabi selalu menggerak-gerakan kendaraan. Namun digerakkan kendaraan adalah onta. Gerak-gerakan aku Kanjeng Nabi teh. Eta bukti naon? Cinta na Kanjeng Nabi ka negarana. Mata ditafsirilah maksud tina kisah eta, maksud tina cariosan eta, syaur Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani eta teh adalah dalalatun ala masyru'iyyati hubbil watani wal hanini ilaihi. Adalah bentuk cintanya Kanjeng Nabi terhadap negaranya. Maka dari itu, karena Kanjeng Nabi pun cinta terhadap negaranya, urang lamun hayang kaangkeun umat Kanjeng Nabi, tugas urang harus mencintai terhadap negara kesatuan Republik Indonesia. Sekali lagi, lamun aya jelema anu macam-macam KNKRI, aya jelema anu wani utak-atik ka Pancasila, aya jelema anu wani utak-atik ka Bhinneka Tunggal Ika, teu kudu riweuh, teu kudu bebeja ka sasaha, tok serengkeun ka abdi. Tadi teh sok milik diadu hulu sok keluar kendari geus loba. Pangkago, guguk jeung kitab-kitabna. Ngan lamun sakira teu bisa maca, sakira balero kurang asal kalau asup pada sirah samira. Itu. Sim kuring lain kanggo gawantun, sim kuring lain sok wani ngeuceumang. Ya, tugas kurang. Hoyong Indonesia maju, hoyong. Hoyong Indonesia aman, hoyong. Hoyong Indonesia tertib, hoyong. Coba ceumang. Urang lamun calik di Israel, urang lamun calik di Palestina, ya Allah ya Rabb. Sadidin teh teu tibra. Sadidin teh seueur raos kasoah. Coba urang bade ngayakeun pengajian kieu aja mah. Bade ngayakeun atanapi urang bade angkat ka masjid kalian depan sieun. Kumaha anu tanana? Ari urang bakal balik deui ka imah moalnya. Lamun urang teu ka imah deui, kumaha anu pamajikan? Kumaha keluarga di imah? Sabab naon? Paksakeun angkat ka masjid sieun dibom. Coba urang salat aja mah. Orang Palestina, orang Israel mah medut wae sieun. Nya kadang pedut kata wah musuh dah gitu aya di sasaran. Bere bom. Ama dipasihan bom panjang Yuswa atawa teh modalnya. Aja mah ayeuna di dieu mah teu kada repotnya. Aya anu ngalungkeun bom teu kada agung-agung teuing. Sageung kieu we. Pada cari pada mangkret. Mangkretnya dah aya keneh hirup asap. Nah di luar negeri itu seueur kasieun kitu aja mah. Oh balik ke masjid seueur kasieun. Di urang di Indonesia urang kumaha atuh? Itunya masjid pang saeurna, musala pang saeurna, tahajud pang saeurna di Indonesia. Mata kebiasaan orang Indonesia tak usah baru masjid. Contohnya orang dia pada angkat ke Garut, angkat lohor. Contohnya, kapan di Payung ada aya masjid. Geus tapi ka masjid dihareup teh ada kana waktu. Geus tapi dihareup kene. Wah, dari lage nya waktu. Tuluy kitunya gara-gara beranggapan seueur Mas. Tungtung nama lapang bablas tepikeun ka magrib. Teu mampir ka masjid acan. Supaya kita sedaya. Aya. Gara-gara ketunjunan ngaraos aman teh. Di batu-batu teh ujar Allah ya Allah. Perorah kumpuriung ciga kieu. Perorah hoyong silaturahmi ciga kieu. Sanes alim ulung diung teh sieun ketika ngumpul aya nu ngalungkeun bom. Aya nu ngalungkeun bom atuh ya wassalamualaikum ka itu naras. Eta urang mah
mah sing kersa bersyukur, urang mah sing kersa makankeun dina manah urang. Tugas urang adalah menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Wah, kapungkur. Datang tokoh-tokoh negara lain, datang presiden-presiden negara lain, datang ke Indonesia jelema, bertanya ke kantor PBNU, bertanya ke kiai-kiai NU. Apa yang ditanyakan oleh presiden luar negeri, apa yang ditanyakan oleh tokoh-tokoh luar negeri ke kantor PBNU, beliau mempertanyakan Indonesia seueur budayana, Indonesia seueur adat istiadatna, Indonesia seueur bahasana. Tapi kunaon Indonesia bisa damai, tapi kunaon Indonesia jelema bisa saling menghargai, Indonesia bisa tentrem ciga kieu. Bagaimana jawaban tokoh-tokoh NU, bagaimana jawaban kiai-kiai NU? Karena di Indonesia berpegang teguh terhadap pedoman. Pertama tadi adalah NKRI, luka dua adalah Undang-Undang 45, luka tilu adalah Pancasila, luka opat adalah Bhinneka Tunggal. Mata sahur Sayyidina Umar bin Khattab, laula hubbul watani la kharba baladusu fa bihubbil awtani umirat al-buldan. Jangan pernah kalian berharap Indonesia ingin menjadi negara yang maju. Jangan pernah kalian menginginkan Indonesia menjadi negara yang kuat tatkala warga Indonesia tidak memiliki sifat nasionalisme, tidak memiliki sifat patriotisme, siap berjuang, siap berkorban, siap ayeuna teunikun mendedikasikan dirinya untuk Indonesia. Intina lamun Indonesia hayang hebat, Indonesia hayang maju, Indonesia hayang damai, jaga pancen kokoh ngajaga sistem anu parantos ditetapkeun ku pahlawan-pahlawan terdahulu sinar ulama-ulama ti parayun. Saur Imam Malik bin Anas, la yasluhu akhiru hadhihi ummah illa bima saluha bihi akhiruha. Bahwasana ayeuna lamun urang hayang Indonesia sukses, hayang Indonesia maju, carana seperti naon? Tuturkeun kahoyong karuhun-karuhun ti parayun, tuturkeun ayeuna kahoyong pahlawan-pahlawan ti hayangna kumaha pahlawan-pahlawan ulama-ulama kapungkur, jaga sistem negara ulah diutak-atik kan itu. Sok aya urang ayeuna tuang kana di tanah Indonesia geus, urang ayeuna barang leuweut di tanah Indonesia geus. Berarti catatan pentingna urang tuang di tanah Indonesia, urang pulang di luhureun tanah Indonesia, urang barang leuweut di tanah Indonesia. Bahkan ketika urang teu maut pun aya dikurupkeunana di ayeuna tanah Indonesia. Tugas urang kudu cinta, siap berkorban, siap menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Ketika ada kelompok, ketika ada yang berani macam-macam terhadap NKRI, berani macam-macam terhadap Pancasila, berani macam-macam terhadap asas-asas negara, hanya satu kata yang harus kita teriakkan: lawan. Rek sakumaha loba jelmana, rek sakumaha pinuh anggotana, ketuana rek sakumaha gede jelmana, tong sieun maut ngabelaan negara, maut ngabelaan agama, maut adalah maut syahid. Itu adalah amal ibadah yang begitu luar biasa. Seueur jalmi anu kabita hoyong mautna maut syahid, karena balasanna adalah surga. Gitu. Kan benar ada urang jelema sebagai warga NU, ya Allah. Jadi warga NU versi Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari kedah ngagaduhan 5 fikrah, kedah ngagaduhan 5 pola pikir. Dan misalnya aceh 5 pola pikir eta teh kahiji adalah fikrah tasammuhiyah. Warga NU sing toleransi, warga NU sing kersa ngahargaan ka batur. Contohna urang jelema ngagaduhan tatangga Muhammadiyah, urang ngagaduhan tatangga Persis, urang ngagaduhan tatangga non NU. Ketika batur ngahargaan ka urang wajib dihargaan. Jangan kumaha ieu teh? Abdi ngagaduhan tatangga Muhammadiyah, abdi ngagaduhan tatangga Persis, abdi ngagaduhan tatangga non NU. Kemudian nyebutkeun ziarah kubur musyrik, nyebutkeun tahlilan salah, nyebutkeun maulid Nabi bina, nyebutkeun ayeuna ngayakeun Rajab bina. Abdi kedah kumaha? Lamun aya nu kalakuan ciga kitu jelema teh kudu riweuh. Jemut huluna, sanggeus dijemut bobol. Bubuikeun kitu mah. Cek, geus dibubuikeun jangan ngene bubuikeun deui tuluy. Dibubuikeun 3 kali banyak moal bisa ngalieur. Sengkeun kumaha atuh?
tadi teh rumusna lamun ngahargaan wajib dihargaan. Lamun teu ngahargaan da urang negara hukum. Laporkeun ka RT, laporkeun ka RW, laporkeun ka lurah, laporkeun ka Kapolsek, laporkeun pamitiasa ka Kapolres, punten Pak Polisi, sim kuring ieu teh ngaraos risih, ngagaduhan tatangga Muhammadiyah, ngagaduhan tatangga Persis, ngagaduhan tatangga NU, bahkan ngagaduhan tatangga ayeuna Kristen Buddha Katolik sareng sajabina. Teu kersa ngahargian kana amalaya abdi, teu kersa nganggap kana ajaran abdi teh leres, kada kumaha atuh abdi eta. Lamun polisi na bisa dibayar, namun polisi na bisa disogok teu kudu riweuh ngecelna gubuk naon namina teh minyak tanah tuluy awurkeun dulu jeung kantor-kantor polisi dulu. Namun polisina bisa disogok. Nah, di dia pentingnya antara aparat dan ulama dan masyarakat sekitar bersinergi. Ece jeung boga pemimpin RT RW dan pemimpin-pemimpin yang lainnya teu jujur, teu adil, teu kersa ayeuna pro ka rakyat, teu kersa merhatikeun ka rakyat, bakal bunga atau keselnya. Rasul baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Syaddun nasi 'adaban yaumil qiyamah man asyrakahu Allahu fi sultani fajara fi hukmi." Bahwa jelema anu bakal tergolongkan paling berat siksaanna jaga dina dinten qiyamah adalah jami anu dipaparinan kekuasaan akan tetapi nyalahgunakeun kana kekuasaanna. Mantap abdi mah sering ngomong di dieu eceul mah lamun eceul jeung mah masyarakat boga pemimpin anu teu pro ka rakyat, teu daek ka indah kudu urusan rakyat, diajak Islami alaj hararese, diajak kurudan hararese, diajak di ka pengajian hararese, teu kudu riweuh ceuk mah ngempel yasinkeun 3 minggu dengdek 4 minggu modal. Pemimpin lamun teu pro ka rakyat, namun pemimpin pro ka rakyat, nyaah ka rakyat, perhatian ka rakyat, urang doakeun mudah-mudahan singra sehat, panjang yuswa tambih barokah, berbagai kiprahna sing janten amal ibadah kangenantena. Amin ya Allah ya Rabbal. Lamun jujur, lamun nyaah ka masyarakat, lamun teu nyaah mah eceuk, lamun teu perhatian ka masyarakat mah teu kudu riweuh. Demo salaria bari bawa eta naon karung. Lamun teu jujur, teu adil, teu pro ka masyarakat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kewa dunya di arba'ati asya. Lamun dunia hayang kokoh, dunia hayang kuat, kuncina modalna adalah opat. Kahiji bi ilmil ulama, ku ilmuna para ulama. Nu kadua adalah wa adlil umara, kaadilanana para penguasa. Nu katilu adalah wasaqalil aghniya, ku ayeuna barahanana jalmi beunghar wa du'ail fuqara'i. Nu kaopat adalah kudu ana jalmi fakir. Intina naon? Aparat, ajengan, kiai, jeung masyarakat bersinergi sasarangan, berjuang sasarangan, nyiptakeun lingkungan anu sae, nyiptakeun lingkungan anu aman, nyiptakeun lingkungan anu tentram, nyiptakeun lingkungan anu damai. Eceuk mah ngagaduhan lingkungan anu damai, anu tentram raos teu? Raosnya ayeuna ngagaduhan naon namina teh? Lingkungan anu tepatos nyaman, lingkungan anu tepatos laras sing sajabana bakal betah di lembur atau hayang udah gilu ingkah. Nya. Yang penting lah, urang babarengan bersinergi sasarangan. Jadi teh konsepna adalah tasammuhiyah, saling menghargai. Kemudian naon disebut fiqrah nahdliyah anu salajengna yakni adalah fiqrah tawassutiyah. Warga NU kudu sedang-sedang saja, khairul umuri awsatuha. Warga NU teh kudu moderat, kudu tengah-tengah, ulah hareup teuing bisi teu jong-jolong, ulah tukang teuing bisi geubis. Mata urang warga NU sedang-sedang saja. Salajengna fiqrah naon disana Aceh? Fiqrah islahiyah. Warga NU kudu daek berkembang. Lamun kamari urang ngarasa tepati bener, berarti isu pageto kudu kersa ngalaras sing kersa evaluasi diri. Kemudian salajengna fiqrah naon disana Aceh? Fiqrah tatawuriyah. Warga NU tong cible, tapi warga NU kudu semangat. Warga NU ulah cacing, tapi sing resep berger
kudu semangat jalan-jalan. Jalan we, sokongan we jalan-jalan. Tinggali atuh bawa ini polotokan tinggali. Warga NU buka asar. Warga NU buka maghrib atau kumaha. Warga NU kudu semangat, siap bergerak, siap berjuang, siap capek. Kesungguhan sering ngomong di mana ini? Ya, pengurus-pengurus NU baik ayeuna di sektor MWC-na, sektor kecamatanana, dugikeun karantina, bahkan dugikeun kacalangna, parat dugikeun KPW KPB-na. Lamun ngurus NU teu dibarengan ku hate, ngan saukur ngandelkeun utek, ngan saukur ngandelkeun komodi hawa nafsu, mending kene jadi kepengurusan NU. Moal meunang barokah nu aya kalabunan bareng ke barokah jeung barakah benten sami bentennya barokah mangkaitkeun teh nikmat as-saadah, lamun barakah mah nya barakahnya geus kadaluar sales eta salah. Warga NU sing kersa berjuang, warga NU sing siap bergerak, warga NU sing kersa capek jeung sajabana. Insyaallah muassis NU, ayeuna pendiri NU, Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Kiai Haji Wahab Hasbullah, Kiai Haji Bisri Samsuri, Syekhuna Khalil Bangkalan, dan ulama-ulama NU lainnya. Ketika nawis urang sebagai kader NU, sebagai warga NU, semangat berjuang ke NU-na, insyaallah jaga di akhirat oge bakal sasarangan sareng amin ya Allah ya Rabbal. Terakhir keluarga NU kudu ngajaga nu namina fiqrah manhajiyah. Jaga ayeuna metode NU. Nah, resna ceng metode NU teh dina urusan ayeuna aqidah ngiringna ka ulama nu namina Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari, sinang Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Kemudian dina urusan hukum fiqih, hukum Islam ngiringna ka al-a'immah al-arba'ah, atanapi disebut nu lainna istilahna adalah madzhabil arba'ah. Saha ceng Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, dan juga Imam Hambali. Kemudian dalam urusan tasawuf, dalam urusan akhlak, warga NU nurut ayeuna ngiring ka Syekh Abu Hamid Al-Ghazali dan juga Syekh Abu Junaid Al-Baghdadi. Warga NU puguh tuturkeunana, nuturkeun ulama. Nah, ulama ancam sing kuat. Ayeuna mah euceul mah aya ulama, aya ulamna, aya ajengan, aya ajengan. Aya jelema bener, aya jelema dendek. Punten-punten. Urang lompat ka Tangi Garut ke daerah Tasik. Itunya aya tah hiji ajaran anu nyebutna teh make kopiah hideung haram. Wajib make kopiah merah putih. Uluy umroh teh kudu ka Mekah, teh kudu ka Madinah. Umroh mah ka Eropa. Uluy ayeuna alam dunya moal diciptakeun, lamun urang teu diciptakeun. Alam dunya moal kiamat, lamun urang can modal. Duluy ayeuna lamun hayang nyium Hajar Aswad tekudu ka Ka'bah, tekudu ka Mekah, cukup datang ka imah urang. Da aya Hajar Aswad nu turun ti langit. Moal dibeja-beja marana aos. Wah, punten. Sim kuring moal pameng, sim kuring moal sieun. Sok teh sieun. Lamun ajaran salah, ya salah. Ajaran benernya bener. Coba ajaran di mana umroh ke Eropa? Ajaran di mana kopiah hideung haram? Ajaran di mana kopiah anu wajib adalah merah putih? Ajaran di mana aya-aya batu Hajar Aswad turun ti langit? Ajaran di mana lamun manehna teu maot alam dunya wal kiamat? Coba cek urang, ajaran kitu ajaran damang atawa dendek. Ajaran laras atawa offset. Sing kuring teu mempermasalahkan urusan thariqah. Dina kajian ilmu tasawuf, makom manusatilu kahiji adalah makom syariah, kedua adalah makom thariqah, nukatilu adalah makom hakikat. Nah, ketika jalmi resep berthariqah berarti makom nu kadua dengan syarat urusan syariat sing bener heula. Ulah tiba-tiba ngacrog kana thariqah, komo deui hayang tepi kana hakikat, tapi urusan syariat can bener. Nah, ulah kaituna kumaha? Kamana meuni? Dampakna asa pangbenerna ajaran salian ajaran manehanana salah. Eta dampak jelema loncat kana thariqah tapi henteu ampek teu kuat dina urusan syariah. Kemudian punten simkuring ka acara nami sareng pun ramah ngalaraskeun perkawis orang
Cisurupan. Mulai beja-beja lemur nama anu deket ke Buffalo Hill ke gunung. Di dinya teh euceul mah aya ajaran anu ajaran teh wios teu natepan nu penting sae kata tangi. Itu penting sae kata tangi ke salat oge bae. Teu ngalakukeun kewajiban oge wios, nu penting sae we silaturahmi ka tatahmi. Ya kan kitu. Aya deui ajaran teh wios natepan isya 100 rakaat. Salat isya 100 rakaat baca mah. Nah, hacu nomor teuing ribu kitu mah. 100 rakaat teh tiasa kangge stok samingul. Hae teu ngade salat teh stok sagala kitu. Coba. Stok salat semua. Nya kali salat isya 100 rakaat. Coba ajaran gitu dah maka lebih sengklek ya di mana ini baik sholat penting halus kata tangga di mana pilihnya bahaya sana ayunan naon sholat isya 100 rakaat ukur satu semingguan. Aduh, nah eta teh sebenarnya di wilayah Garut. Maka kurang sebagai orang Garut sing prihatin, sing pinter-pinter milih, sing pinter-pinter memilah mana nu laras, mana anu salah. Maka ketika berbicara tentang ulama, sahatusna cek ulama teh al-alimuna bi syar'illah wal mutafaqqihuna fid din. Buka hiji syarat ulama kudu ngarti, kudu paham karena urusan-urusan ilmu syariat, ilmu agama. Nu kadua wal alimuna bi ilmihim, lain saukur ngarti tapi kersa ngamalkeun, kersa ngajarkeun kana ilmuna. Kemudian nu katilu adalah wada'una ilallahi bil hikmah ay bil ilmi, kersa ngajak batur kana kasae jadi lamun aya jalmi ngartos kana ilmu agama, ngamalkeun kana ilmuna, tur ngajak batur kana kehalusan. Nah eta berarti jalmi anu res lebet kana kategori ulama. Harus pinter. Nah geuningan di Garut banyak anu aya ngaku-ngaku janten nabi kan kantos. Di Garut geuningan ngaku janten nabi ari nami sem-sem. Ngaku janten nabi ari nami tukimin. Aduh, karek ge ngadenge nabi cenah nabi tukimin. Aduh pat derajat aya eta anu ngaku jadi malaikat. Namina saha cenah malaikat Asep. Kakak yang selain orang marah Asep. Coba aya eta orang derajat ngaku jadi Asep malaikat kata. Aduh, mah jadi malaikat Asep segala sekali. Bahkan kalaupun bapak sababaraha kali cenah seueur jalmi anu langsungaken kaula teh adalah Imam Mahdi cenah. Katakan sekali dua kali nepangan kapun bapak. Jujur eta nyariosnya dira kaula adalah Imam Mahdi. Lah perasaan gitu ya sekumu jeung aduh Imam Mahdi cenah sowan ka urang, tepungan ka urang berarti urang imam naon cenah. Gitu. Kita orang Garut coba. Aku Imam Mahdi, ngaku ayeuna nabi, ngaku jadi malaikat Allah. Dan kalau orang terampok di urusan akidah, terampok di urusan keyakinan, hawa tos bisi kalah kacana kusakabah. Untuk orang tuturkeun ulama anu laras, tuturkeun kiai anu laras, anu paham kana ilmu, anu ngamalkeun kana ilmuna, tur ngajak kana kasaean. Eta tugas ulama tos gitunya. Jadi wah ada di Garut belakang tanganan aku cenah. Ya urang sing tiasa ngaraksa putra-putri urang. Dan versina Syekh Al-Imam Sadid Asy-Syirazi gitu nya. Mantena dina salah sawios kitabna mengutip ayeuna pesan guruna. Man arada ayyakuna ibnuhu aliman yang bagi ayyura'iyal ghurba'a minal fuqaha'i wa yukrimahum wa yut'imahum wa yuti'ahum syai'an wa illam yakun ibnuhu aliman yakunu hafidhuhu aliman. Mun ece mang hayang boga budak anu saleh salihah, hayang ngagaduhan putra-putri anu ngarti kana ilmu agama, carana kumaha? Kenalkeun ka ulama, deketkeun ka ulama, wawuhkeun ka ulama, budak waktuna pasantren, waktuna sakola pasantrenkeun sakolahkeun. So, tuna tu ayeuna sakola sok aja sakolahkeun alhamdulillah. Abdi panginten kapungkur
ngawin penginten pesantren teh dikawin SD di pondok pesantren Salaman Fauzan Tilo. Lajeng panginten SMP ngalajengkeun di pondok pesantren Fauzan Pusat. Lajeng panginten SMA SMP rek tidinya abdi ngacrog ka tempat anu rada tebing Masantren Kapalihan Jawa Timur di Jombang. Caket pisan pesantren abdi sareng makamna Kiai Haji Wahab Hasbullah. Salah sawios pencetus NU. Kirang langkung kami papaman 5 menitan bener. Di pesantren abdi ka makam Kiai Haji Wahab Hasbullah. Alhamdulillah abdi di ditu teh kengeng masantren 5 tahun. Dan saalitnya biasa gitu. Ini tepung jeung orang Jawa Timur bakal nyamuk nyarios teh euceul mah beda. Di moal bisa bahasa Sunda dipaksakeun kana bahasa Jawa Timur moal nyamuk. Tapi aya sababaraha kosakata anu hampir sami antawis bahasa Sunda sareng bahasa Jawa. Contohna aya urang ketika tepung jeung orang Jawa, Mas, sampean saking pundi? Kulo saking Garut, Mas. Apen teh mriki mondok napa boten? Nggih kulo mondok. Lah pen pun pirang taun mondok teh mriki? Alhamdulillah sampun gangsal taun. Lah pen teh mriki mondok ta nggih asli teh mriki. Nggih. Nah, arti teh eta teh ngomong make bahasa Jawa Timur, Jawa Tengah gitu aja bahasana. Gitu ya. Nah, aya sababaraha kosakata anu hampir sami. Contohna di bahasa Sunda sampean hartosna naon? Suku ya. Terus lamun di Jawa Timur mah sampean teh hartosna anjeun. Sampean teh hartosna salira. Coba lamun urang tepung jeung urang Jawa Timur tuluy teu bisa ngomong bahasa Jawa Timur ditaros sampean saking pundi bakal sakirana ngawaro atau bakal nilai suku. Rasaan kerja beras sebulan, rasaan romehun, lain masalah romehun atau aja beras sebulan. Salira ditaros ke orang Jawa, salira teh asli di mana? Dan salam teli saya ngobrol bahasa Jawa Timur, untungnya masanya sekawal, tapi kalah nawis karena suku, gitu ya. Alhamdulillah lah. Abdi panginten di Jawa Timur di Jombang 5 tahun. Ya, ngadaras kita meskipun acan tamat masih salit. Alhamdulillah. Antos itu ngadaras kitab nahwu, fan ilmu saraf, kemudian ilmu sanesna, fiqh, kemudian kaidah fiqh, kemudian hadis, kemudian ulumul hadis, kemudian tafsir, begitu pun dengan ilmunya, mantiq, balaghah, sanes kantena. Alhamdulillah simkuring ngawas di Jombang. Tidinya simkuring majeng kuliah di Palihan Tangerang. Lebet ka kuliah Uin Syarif Hidayatullah. Kalarsan simkuring ayeuna masih semester 5. Berarti simkuring teu acan rumah tanian. Kumarginya masih kena kuliah kecil mah. Masih semester 5. Berarti kana nangkung aya ya kana 3 semesteran deui lah. Hidu anak panginten di sadayana. Simkuring di ditu nyana jurusan dirasah Islamiyah. Jurusan naon sana teh Aceh? Jurusan anu fi kulli yawm yajibu an atakallam bil lughatil arabiyyah wa idza lam atakallam bil lughatil arabiyyah akhruju min hadhihi al kulliyah. Anu ngalintena simkuring kudu nyarios make bahasa Arab. Di jurusan simkuring. Jadi penting teu diajar bahasa Arab, penting aja mah. Urang ngalaksanakeun umroh, urang ngalaksanakeun haji, mata mudah-mudahan aja urang anu teu acan kana simkeun si engal-engal kana simkeun angkat ka Baitullah. Di ditu mah tepung jeung orang Arab berarti ngobrol nanti ngake bahasa Arab. Orang Arab torojol ditaros. Ya akhi min aina anta? Ana min Indonesia. Hal tastati an natakalam bil lughatil arabiyyah? Na'am. Ana atakalam bil lughatil arabiyyah, walakin asif jiddan. Ana astati an natakalam bil lughatil arabiyyah qalilan jiddan. Ditanya ada ke orang Arab, hal anta umratun am hajjun? Ana umratun faqat. Aina tastayqidu? Astayqidu fi funduk, lain punuk. Tapi funduk itu adalah hotel. Nah, coba kalau urang tiasa nyarios Arab, tepung jeung orang Arab, nyamung moal ngobrol. Nyamungnya da usaha abdi mah Aceh teu diajar bahasa Arab. Tanya ke orang Arab, hal tastati an tatakalam bil lughatil arabiyyah? Abdi pada sanes awal tungtuna dua neangan ngaranna cebubah. Perasaan teh jeung cebubah gini ka dieu teh. Ditanya bisa tuh ngomong bahasa Arab.
Dan kusabab teu bisa ngomong bahasa Arab tungtungna bakal ulah ilik neana anu ngaranna ubah. Tepung jeung orang Inggris nya otomatis ngobrol teh nanti bahasa Inggris kan you speak English. Coba. Lamun urang teh bisa ngobrol Inggris awal urang. Oh, kan you speak English, ai karasaan teu ngomong Inggris kan ieu. Ditanya bisa teu ngomong bahasa Inggris, kalau ngawarok teu ngomong Inggris. Nyambung atau teu. Berarti apa gitu? Sok budak sakolahkeun sing beres, sok budak pasantrenkeun sing rengse. Sangkan budak alandasan hirupna kulandasan ilmu. Berbicara tentang ilmu aja mah bekal bawaun naon adalah amal ibadah. Ya, bekal bawaun naon adalah amal ibadah. Rajana amal ibadah adalah ilmu. Nah, hasna cek rajana amal ibadah adalah ilmu. Sholat tara ketinggalan, puasa tara ketinggalan, zakat tara ketinggalan, sedekah resep, haji ulang tahun, umrah ulang bulan. Akan tetapi ketika tidak disertai dengan ilmuna, maka ibadah urang moal aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Berarti boga ilmu adalah modal utama. Sok waktu budak sekolah sing nanggeus. Waktu budak pesantren geus sing nanggeus. Tadi teh sangkan putra teh ngagaduhan ilmu. Budak ngagaduhan ilmu, insyaallah bakal mampu, bakal tiasa ngangkat harkat derajat kanu nami sepuhna. Jaga di akhirat teh ceuh. Budak teh bakal komplain ka Gusti. Contohna, tapi alhamdulillah ini dalilnya. Ayeuna inung bapana di surga, budakna di neraka. Jaga gitu. Ya aya keterangan dina keterangan kitab. Kemudian budak eta teh teu narima, akhirna komplain ka Gusti. Punten Gusti, kaula teh bade komplain, bade komentar. Naon? Itu ibu Rama abdi raos kitu cari di surga, ari abdi putra ka disiksa kieu ciga di neraka. Hapunten Gusti, moal mungkin abdi tepikeun ka disiksa kieu di neraka. Lamun baheula abdi dipasantrenkeun ku inung bapa abdi. Lamun baheula abdi disakolahkeun dicaketkeun kana ilmu agama ku inung bapa abdi. Lamun baheula abdi dideketkeun ka ulama, dideketkeun ka janji-janji saleh ku inung bapa abdi. Abdi bade nuntut, abdi teu nampi disiksanya di neraka. Dan moal mungkin abdi disiksa kieu lamun baheula abdi dijujurkeun ku inung bapa abdi. Kumaha saur Gusti? Oh, kitu jan. Seret bawa ilmu bapak anjeun sok nah hiji jeung anjeun di neraka. Alhamdulillah ini. Tapi sebaliknya eceuk mah jeung emang aya di neraka selaku sepuhna, putra aya di surga. Putra komplain ka Gusti, punten Gusti, sim kuring bade berkomentar. Naon? Sim kuring teu nampi, sim kuring ngeureuyah hate. Ari abdi ieu raos di surga tapi ilmu bapak abdi kasiksa kitu di neraka. Ya kumaha kitu? Gusti, harus ka putra eta. Moal mungkin Gusti abdi tiasa asup ke surga jiga kieu, moal mungkin Gusti abdi bisa ngarasaan nikmat surga jiga ayeuna. Lamun baheula abdi teh dipasantrenkeun ku ilmu bapa abdi, lamun baheula abdi teh dikenalkeun ka ulama ku ilmu bapa abdi, lamun baheula abdi teh dikenalkeun ka janji saleh ku ilmu bapa abdi. Hoyong we abdi ayeuna sasarengan sareng ibu bapa abdi, sasarengan ngaraoskeun surga sagira kumaha ayeuna walaran Gusti. Oh kitu jan. Bawa ilmu bapak anjeun sok ka hiji jeung anjeun raoskeun nikmat-nikmat anu aya di surga. Kabita teh ngagaduhan putraan kitu? Kabita nya. Kuncina carana kumaha? Budak ulah diantep tapi budak kedah dijujurkeun, budak kedah dididik, budak kedah dibimbing. Salah ulah kanggo kabenerkeun, lamun bener sok dukung. Eta adalah cara ngabimbing, cara ngadidik sepuh ka putrana. So kitunya ayeuna di rumah tangga teh tong minum pasea eceuk mah nya cantik pasea katingali ku budak ya tuntun nama budak anu minum tuntun nama budak ku pilueun gara-gara nawis sepuhna minum pasea dina rumah tangga. Dina kitab Ikhtilafuz Zawjaini Syekh Ahmad Yasin bin Ashmuni nyantumkeun hiji judul pembahasan. Judulna adalah Baitun Bila Masyakil, rumah tangga anu dilebetna teu aya permasalahan. Aya sangaceng permasalahan mah, namun alhamdulillah abdi bisa ngarengsekeun. Aya cek masalah mah, namun alhamdulillah abdi tiasa ngajauhanana. Nah, lamun kitu kumaha aceng? Lamun ayeuna rumah tangga ayeuna harmonis, rumah tangga dijauhkeun tina masalah.
rumah tangga ayeuna janten rumah tangga anu jongjon anu damai bakal kenging naon dina kitab Ikhtilafuz Zaujaini eta bakal menang 5 kautamaan. Kahiji bakal kenging tercipta nu namina mawaddah warahmah antara suami istri. Mawaddah warahmah bakal terjalin cenah nu kahiji. Nu kadua naon kautamaanna lamun eta rumah tangga dijauhkeun tina masalah urang usahakeun sangkan anu masalah al-usrah bil ma'ruf bakal aya pergaulan anu sae sesuai sareng parentahan Gusti Allah. Kemudian nu katilu bakal tiasa ngadidik, bakal tiasa ayeuna ngabimbing ka putrana, tiasa ngajujurkeun putrana. Lamun inung bapana henteu mineng pasean. Nu kaopat kautamaanna naon cenah Aceh bakal tiasa ngabdikeun dirina li amali taat kangge ngalaksanakeun kataatan. Nu terakhir nu kalima lamun bumi rumah tangga eta dijauhkeun tina masalah urang berusaha sangkan aya masalah dina bumi urang maka menang kautamaan tiasa masihan manfaat kabatur di mana wae urang calikna. Maka saur Imam Asy-Syaukani nyarioskeun ahabbul ibadi ilallahi anfa'un nasi linnas. Hamba anu paling dipika cinta ku Allah adalah hamba anu tiasa maparinan manfaat ka sasami manusia. Ayeuna jadwal pengaosan diajak angkat ka pengaosan. Ayeuna jadwal atur rutinan malam Jumatan diajakan. Eceuk mangajakan batur kasaean anu aya di batur karasa ku eceuk jeung ngalir ceuk mah. Ngalir gitu ya. Eta pentingna urang ulun biung, pentingna urang ngajakan kabar batur. Nah, momen rajaban ieu intina tadi kahiji adalah urang ningkatkeun deui kualitas ibadah urang, ningkatkeun deui kuantitas ibadah urang. Kata bahasa para ulama, bulan Rajab adalah bulan Gusti Allah. Nah, sengaja disebut bulan Gusti Allah dina sebagian literatur sanes saur para ulama bulan Rajab adalah syahrul istighfar. Dianjurkeunana nyeurkeun ngaoskeun istighfar. Kata kayanya sebagai keterangan bila ayeuna sasi Rajab mah ngaosan istighfarna adalah Rabbil firli warhamni wa tub alayya. Anu salinten salong teh seueur diaoskeunana adalah 70 maghfirah Allah dilungsurkeun dina sasi Rajab. Kemudian sasi salajengna adalah sasi Sya'ban. Eta teh saur ayeuna Kanjeng Nabi adalah syahri, bulan kaula, bulan Kanjeng Nabi. Nah, sengaja disebut bulan Kanjeng Nabi, bulan ayeuna Sya'ban teh kusabab dina bulan Sya'ban Kanjeng Nabi ngalungsurkeun syafaatna. Mata saur para ulama dianjurkeunana dina sasi Sya'ban mah syahrus salati ala Nabi sallallahu alaihi bulan dianjurkeun nyeurkeun ngaoskeun shalawat ka Kanjeng Nabi. Terakhir gitu ya. Dina hadis eta penjelasanna syahrul Ramadan. Bulan Ramadan adalah syahrul ummati, bulan umat kaula saur Kanjeng Nabi, bulan panenna. Kusabab naon? Dina sasi Ramadan berbagai kasayang dilipat gandakeun balesanana. Bahkan dina awal gitu ya. Awal malam pertama sasi Rajab doa urang aya dina pangijabahna Allah. Isuk Kanjeng Nabi dipertegas ku Imam Syafi'i dina kitab Al-Um 5 waktu doa moal ditolak. Tegasna aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Ojo mang seueur pangaoga seueur. Aya nuju ngabangun leres. Aya ayeuna nuju pangaoga teh hoyong ngagaleuh motor, hoyong ngagaleuh mobil leres. Aya ayeuna pangaoga teh hoyong angkat ka Mekah, hoyong angkat ka Madinah leres. Sinarang pangaoga nu sanesna. Ketika berbagai pangaoga heuceul jelema disungkeun dina 5 waktu ieu, maka pangaoga eta bakal dicumponan ku Allah Subhanahu wa taala. Iraha wae acai 5 waktu eta teh kahiji dina wengian malam pertama sasi Rajab. Malam pertama berarti parantos kalewat heuceul mana leres? Nah, geus kalewat. Maha Aceh kembali pada teuning abdi jemput menawi mah eta sanes waktu mustajabah malam pertama dina sasi Rajab teh aya teu dina malam sanes aya kecerna yakni engke dina bulan salajengna bulan Sya'ban yakni dina wangian malam nisfu Sya'ban. Dina wangian malam nisfu Sya'ban berbagai doa anu urang dipanjatkeun ka Allah insyaallah bakal ditampi moal ditolak.